Cah Balukar Limpasna Walungan Citarum Manuna Rajang paimahan warga di Kecamatan Dayeuhkolot Turbale Endah ngabalukarkeun sawatara warga caricing deui di tempat pangungsian. Di Kampung Bojong Asih teu kurang ti 71 jiwa ngarungsi di gedong pangungsian anu pernah ditukangin kantor Desa Dayeuhkolot. Copelna aya 71 jiwa tina 23 kepala keluarga warga Kampung Bojong Asih Kecamatan Dayeuhkolot Kabupaten Bandung mimiti nyaricingan gedong pangungsian anu pernahna ditukangkeun kantor Desa Dayeuhkolot saprak poe Kemis kapeutingnakeun. Kepala Desa Dayeuhkolot Yayan Setiana nembrakeun caah anu karandapan saprak poe Kemis paso sore ngeueum 11 RW di lelewekna. Yayan nandeskeun tepi ka kiwari bantuan tacan sayaga sanajan sawatara warga geus mimiti caricing di pangungsian. Ketinggian air sampai saat ini 1 meter 40. Pengungsi sampai pagi ini ada 23 kakak 71 jiwa. Kemungkinan masih bertambah yang biasa mengungsi di sini itu di atas 60 kakak sampai 70 kakak. Caah tina limpasna Walungan Citarum anu narajang pemukiman warga di Kecamatan Dayeuhkolot masih ngeueum. Sanajan kitu cai geus mimiti orot. Warga korban caah utamana anu geus caricing di pangungsian miharep aya bantuan ti pamarentah. Lian ti Kecamatan Dayeuhkolot caah oge ngeueum sawatara lalawak di Kecamatan Bale Endah. Rezitia Prasaja, Bandung TV.